Alhamdulillah perawan kisahayana urang mengisi urang kumargi patali waktos beratus wanten di aparatus tempat mengizina dugi ketabuh lima pagetan hapunten kepada seniman seniwati anu ngirim kawul dina ieu kasaatan beres tidak mangke dana pagetan ku torompet wae mangga Mang Ari lah kapayun. Sokana ka kasepuhanana ditutur hiji-hiji. Yulis, sayang dong. Mang Abe yang Rana. Abe ayah Rana. Ayah Rana ya. Apa? Okay.